Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Pengatur nuhun ka pengatur acara syukurin atas biasa ada di daya tempat. Hilaf Ibu Kades, Adik Syukuri dipihormat, Bapak Sekdes, kami Syukuri dipihormat. Bapak Bawasdes, Bapak Bapak Pemirsa, ya di tempat. Bapak saya itu menjadi sini. Kawan-kawan Bapak Dusun Syukuri pada acara dina bahas dina perkawis Syukuri pengurus makam sareng Bapak Jangkung. Syukuri boleh mengingatkan ke Bapak RT tidak RTW 1 masing-masing RT Syukuri pada mengingatkan biaya makam antos Syukuri dicantumkan dina per Bapak minta 25.000 per tahun. Begitu Syukuri mengaturkan kepercayaan masing-masing ibu atletnya. Anu diatur ke sareng deui ayeuna bangun masjid nyata anu teu acan masihan biaya masjid di RT 1 masih kana salah mangga sator Syukuri. Alhamdulillah rabbil alamin. Ditutup dengan topik daya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Ibu Kades nu kuring kita hormat beserta jajarannya, oke ke ibu-ibu, bapak-bapak, anu kuring dihormat. Ngahaturkeun nuhun ka ibu-ibu, bapak-bapak anu tos ngarojong karena ieu kegiatan di awal tepi ka akhir ayeuna anu sakieu meriahna lah, ya. Anu sakieu ahengna gitu. Duwi ka Pancasilat anu aheng we pokona mah. Ngahaturkeun nuhun deui nyata ka rojonganana. Cukup sakitu wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ini dia penampilan pidato dari Ibu RT 03. Tepuk tangan. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, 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 syukurillah. Ibu-ibu, ibu kepala desa yang saya hormati, semua yang ada di sini yang saya hormati. Mudah-mudahan yang ada di sini mari kita panjatkan puja-puji syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan saya ingatkan semua yang ada di sini, ibu-ibu, bapak-bapak, mari kita dukung kemerdekaan kita HUT ke-77. Mari kita
merdeka, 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 merdeka. Kiranya cukup sekian aja, saya tidak panjang lebar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi simbolnya apa, Bu? Merdeka, merdeka, merdeka. Begitu ya, Bu ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya hormati Ibu Kepala Desa anu Kusim Kuring dihormat. Saya hormati aparatur desa di atasan sampai ke bawahan Kusim Kuring dihormat. Saya hormati para bapak ibu sadrek sadayana anu Kusim Kuring dihormat. Sim Kuring ketua RT 04 Kampung Wanasari Desa Cibukamana peratus menambahkan beban tugas di Ibu Kepala Desa ke-1 Sim Kuring peratus bagian beban 1 PBB memungutan PBB Kusim Kuring peratus dilaksanakan. Kedua, Sim Kuring peratus beban di Ibu Kepala Desa melakukan PTSL anu Kusim Kuring peratus dilaksanakan. Ketiga, Sim Kuring melaksanakan peringatan hari ulang tahun 17 Agustus bikin gapura anu Kusim Kuring peratus dilaksanakan. Berat kalau itu ya, berat kalau itu ya. Sakit itu Sim Kuring ditutup Pak Pemirsa Pak Waliraya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu dia penampilan dari Bapak RT 04. Lanjut lagi penampilan dari RT 05. Bapak RT 05 sudah ada? Sudah siap Bapak? Luar biasa. Supporternya ada RT 05? Saya termasuk Bapak RT 05 karena KPWM kelompok 4 berada di RT 5 RW 2. Jadi beliau itu RT ya, Bapak RT yang ada di posko kami gitu. Silakan Bapak. Tepuk tangan dulu dong. Ganteng sekali ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Aqulu qawli rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Puji kali syukur orang panjatkeun ka Allah anu Maha Ghafur. Selawat kali salamna mugia dilimpah curahkeun ka paduka alam yani habibana wa nabiyana wa rasulana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengilah pakulawargina oge ka para sahabatna, ka para tabi'in tabi'ina termasuk orang selaku umatna mugia sing kasapatan jaga di yaumil kiamah amin ya rabbal alamin. Oge ti payun haturkeun nuhun ka pengatur waktu ka penata acara anu Kusim Kuring dipika hormat kana ieu waktasna. Ti payun yang terhormat Ibu Kepala Desa anu alhamdulillah parantos nampak hadir di payunan urang sadaya. Oge kesegenap aparatur pemerintahan desa dikawit atasan dugi ka bawahan anu sami Kusim Kuring dipika hormat. Simabdi atas nami aparatur pemerintah desa aya beberapa hal anu kudah didugikeun. Kahiji dina perkawis kebersihan. Tahu kituna hayu urang sasarengan ngajagi kebersihan di lingkungan urang. Terutami anu bumina di pinggir jalan ulah dugika jalan teh barala gitu Pak.
Jadi kedah sesuai dengan panggilan Desa Cibuka Maneh Mencrang gitu ya. Jadi kedah caraan gitu wayahna eta. Anu salajengna dina perkawis keamanan. Ieu ronda malam parantos melengkung di wayah. Wayahna tikawit ayeuna kapayun, hayu urang saserengan jaga lumur urang gitu nya. Tah anu salajengna dina perkawis PPP ieu. Wayahna anu masih keneh bersangkutan sok engal lunasan. Kumargi ayeuna parantos sasi Agustus tos kaliwat eta mah kitu. Tah mung sakitu disim abdi ditutup ku khairu kalam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ini dia penampilan dari Bapak RT 06. Tepuk tangan untuk Bapak RT 06. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi alamal bil qalam alamal insyaallah wa ya'lam wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Manawul qalam bil murad. Puji sinareng syukur urang punanyakeun ka hadirat Allah pameran urang sadayana anu tos ngajarkeun ilmu kupena sang ngajarkeun naon-naon ka jalmi anu candi ka nyaho. Salawat salamnya mugia melimpah curahkeun ka Gusti urang sadayana yaneh habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka keluargana ka sahabatna ka tabiin tabiatna ajmaina tekasna kasadayana nuntutkeun tepat aturan mugia ka urang sadayana anu jeung umatna mudah-mudahan urang sehingga golong umat anu mikir karunia sukumantena amin ya rabbal alamin. Saparantosna muji syukur sareng maca salam ti payun sing kuring nuturkeun nuhun kapan waktu panata caraga antos masihan waktu kasim kuring kang cumereos tidak di tempat. Tapi satasana sebelum penting pilih aya saur anu teu kaukur basa anu teu katata kurang pernah kemana keparekan teh kesapakula sampanggan ibu bapak hadirin sadayana margi nyaros kirang pawas cumarita lain ahlina bujang-bujang ka pinter teu bodoh-bodoh acan kesana papayung agung ais pangampih margi sanagri kesana ibu kepala desa anu kusim kuring di pihak hormat tu di PKRS. Oke, ka staf sareng dengan anu dipimpin Bapak Sekdes sami kuring di hormat. Tinggal Bapak Bebinsa anu tos nampak hadir di sami anu kuring di hormat. Oke, kalau ka adik-adik mahasiswi sami anu kuring di hormat hadirin sadayana dina ieu nyata minggu tentu isukan teu poe minggu da kami persatu. Kembali oke pada pisang perjuangan tapi mau berarti perkuis dina perbo urang ngayakeun netana ngayakeun hari urang tahun kemerdekaan Republik Indonesia anu ka-77 dina harita urang gembira pisan nya sangsora urang di bawah berenang ka kecamatan Nundang sanes kanjena nya urang keberenan sedang terharu kagagas dan waktu harita jeung ayeuna geus merdeka kantong urang ngesian eta dina kemerdekaan ku hal-hal anu positif tinggalkeun anu negatif. Para hadirin sadayana miti menit nincak jam ngalengkah poe naprak minggu mapai bulan eta pertanda orang masih ngajalankeun kehidupan. Kunaon urang masih hidup sabab can maot. Tuhan can maot waktuna. Kumargi kitu dina resan ieu kusab kitu urang doa ka pangeran mudah-mudahan urang sing dipanjangkeun umur.
sing diberikan rezeki terus bisa kata suci naik umroh kajian gitu ya, amin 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 yang terus sehat lahir dan batin. Pertanyaan, yang naon orang hidup dalam dunia iya ya anu diteangan teh berarti kebahagiaan jeung kesenangan ya gitu ya, anu di daratan di lautan di mana-mana tentu anu keur piknik anu keur kang musik-musik eta nu diteangan teh kan bahagiaan. Kumargi terlalu panjangnya Pak nggak paling aja panjang ditutupnya ketika dia bilang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ini dia penampilan pidato dari RT 07. Tepuk tangan dulu dong untuk RT 07. Suara yang mana ini? Tepuk tangan untuk RT 07. Luar biasa. Silakan Bapak, Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu dipihormat nyata tadi pengatur waktu penata acara simkuring dipihormat. Oke, ka Bapak, ka Ibu Kepala Desa anu simkuring dipihormat. Oke, ka para Bapak Sekdes, Bapak Dusun, Bapak Kaurna simkuring dipihormat. Oke, ka Bapak Minta anu tos aya di payunan urang kami simkuring dipihormat. Alhamdulillah kanggo ka reng-rengan di LPM KKN gitunya. Alhamdulillah anu ngadukung di desa urang. Alhamdulillah Bu, Pak, kami sami gitu nya simkuring dipih hormat. Tah salajengna simkuring bade nyadaskeun masalah dina bidang kegiatan dina waktos ayeuna mayunan 17 Agustus di awal dugi ke akhirnya eta ayeuna pisan abdi dipancen pidato payunan para bapak sadayana. Alhamdulillah nya abdi bisa nangtung di dieu podium. Kaku kituna kuring duhur kedah punten sabudaya ning kalepatan bilihna abdi cenah kirang tina penampilan kegiatan di masalah tina gapura tina kesehatan tadi terus dibaca aku rekan-rekan di RW 2 RT 5 serang RT genap abdi mah ayeuna mah manyarioskeun kesehatan margi sehat mah urang sasarangan ku sadayana urang damel deui ka payuna supados lebih langkung ti dieu. Desa Cibuka mana? Cibatu Purwakarta. Alhamdulillah tamang sakitu simkuring bade nutup wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Mangga, itu dia penampilan pidato dari Bapak RT 07. RT 08. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi sahli wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Langkung tipayun ayu orang sami-sami memanjatkan puji syukur ka Allah anu Rabbul Ghafur, kajat Allah anu Maha Kawasa. Katur kubuh lembur raja rakyat sadesa nyatana ibu kades anu barotos hadir di tempat kalian sehat walafiat anu kusum abdi dihormat tilak Bapak Sekdes beserta staf jajaran desa Cibuka mana, Bapak Babin Kamtibnas, Bapak Babinsa, Bapak Dusun, Bapak Ketua Bamusdes beserta anggota Pak RW,
Kalimas bapak-bapak ibu-ibu sadayana anu hadir di ieu tempat alus kami kusum abdi dihormat. Dina kesempatan ieu abdi bade mengingatkan diantara tentang syukuran kemerdekaan Republik Indonesia. Alhamdulillah urang tiasa ngalaksanakeun deui Hari Kemerdekaan Republik Indonesia anu ke-77 di tahun 2022. Anu kamari urang 2 tahun teu tiasa ngalaksanakeun deui. Alhamdulillah ayeuna urang tiasa ngalaksanakeun deui. Atuh mudah-mudahan urang sadayana sing aya dina kalancaran di kesehatan pikeun ngalaksanakeun naon-naon hal anu diprojogikeun ku pemerintah, nyatana naon wae hal anu dibutuhkeun sapertos ngalaksanakeun kebersihan, ketertiban sareng keamananana. Oge tina perkawis kamari alhamdulillah ciukamana mintonkeun hasil karya gapura sareng hasil bumi anu dikintonkeun ka Kecamatan Cibatu. Alhamdulillah desa Cibukamana kenging ranking K2. Alhamdulillah nyagunya Mbak. Mudah-mudahan kapayuna urang sing tiasa di ngarunjatkeun kreasi-kreasi anu bisa menonjol kanggo bersaing sareng desa-desa misalnya sing aya di Kecamatan Cibatu. Nu sakitu udah hatur, mudah-mudahan aya manfaatna membuat pagayon timbang raju aya di para ibu lumbar hampura anu tela aya di para bapak. Nu sakitu tur billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu ya penampilan dari Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Itu sih kan atau sarari yang kurang kompak ya. Diulangnya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah wa syukurillah Sahli sodri wa yasiri amri wa hurratan lisani yaqaw qawli amma ba'du. Saperantosna manjatkeun puji sinareng syukur kehadirat Ilahi Rabbi Allah Azza wa Jalla. Salawat kali salam moga dilimpah curahkeun ka junjungan urang Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi oge ka para sahabatna, para keluargana, oge urang selaku umatna. Mugi di akhir kasapaatan amin ya robbal Wasim Kuring atas nami pemerintahan desa Cibukamana, jabatan Kuring ketua RT 08 kenalkan diri lah ya biar yang kita akan kenal Wasim Kuring ya. Nami Sim Kuring Wahyudin ketua RT 08. Sim Kuring atas nami pemerintahan desa bade ngadugikeun program-program desa nu aya di desa Cibukamana. Nu kahiji masalah keamanan Pak Bu. Keamanan kudu digiatkeun deui geus rada paring ieu keamanan ieu. Ayo dukung keamananana ku bapak-bapak supados digiatkeun deui keamananana
ulah kendor-kendor. Eta geus kewajiban urang, Pak. Oke, kebersihanana oke sami kudu digiatkeun deui. Anu katilu perkawis PBB anu teu acan lunas mangga. Ayeuna tos hampir rek akhir, Bu, Pak. Perkawis PBB. Anu kaopat perkawis JIS ya. Naon cenah PRT JIS teh? JIS zakat infak sedekah, Bu, Pak. Eta seueur manfaatna JIS. Aya nu hafal teu perkawis JIS eta manfaatna? Di hadiahan 50.000, Bu, abdi yang hafal. Sok mangga naik ke dia. Tapi ulah perangkat desa warga, ayo mangga diantos. Ayo, Bu. Udah ibu bapak sih kan. Nah ya guys, saya mana? Manfaatnya seueur aya 5, Bu, Pak. Kahiji kematian, kedua nu ngalahirkeun, katilu nu teu damang. Tenang ya. Ulang, kahiji kematian, kedua nu ngalahirkeun, katilu nu teu damang, kaopat jompo, kalima anak yatim. Itu manfaatna, Bu. Urang geus tiasa nyantunan anak yatim, jompo. Ya, segitu teh sikuring lah. Biaya cariosan sikuring, potok nyogo panjang juga. Kurang ete terajen njak kamalanana. Malapah gedang enter seureuna sikuring nyuhunkeun diapunten. Nu terakhir ini aya izin teh, Bu. Iya. Cibu ke mana? Cibatu. Purwakarta, Jawa Barat, Indonesia merdeka, merdeka, merdeka. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sangat semangat sekali. Oke, kita tampilkan penampilan pidato dari Ibu RT 010. Tepuk tangan dulu untuk Ibu RT 010. Ibu mangga. Pergi berjalan ke Surabaya, mampir sebentar membeli tomat. Kalau Bapak Ibu ingin dapat pahala, jawab salam dengan semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah, alhamdulillah, wala haula wala quwata illa billah, amin. Yang terhormat Kepala Desa Cibukamanah Ibu Kurniatri SPD MAP. Yang terhormat Bapak Babinsa Babinmas. Yang terhormat segenap aparatur pemerintahan Desa Cibukamanah dari atasan sampai bawahan. Yang saya hormati tokoh adat, tokoh agama, serta tokoh pemuda, serta Bapak Ibu sadayana anu nampak hadir di tempat. Simkuring sebagai Ketua RT 10 ngahatur nuhun ka bapak-bapak ibu sadayana atas partisipasina dina tanaga emutan sareng tanagana anu tos ngarojong dina memperingati hari jadinya bangsa Indonesia yang ke-77. Indonesia merdeka, merdeka, merdeka. Saya sebagai Ketua RT 10 menghimbau ke seluruh warga Desa Cibukamanah, jadikan persatuan dan kesatuan, jadikan gotong royong, wujudkan tanggung jawab diri kita masing-masing sebagai warga yang baik. Dukung program pemerintahan Desa Cibukamanah. Cibukamanah mencerang. Sekian dari saya. Mohon maaf bila ada kesalahan. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu adalah penampilan dari Ibu RT 10. Tepuk tangan lagi untuk Ibu RT 010. Oke dia, kita tampilkan pidato dari RT 011. Tepuk tangannya untuk Bapak RT 011. Bismillah, alhamdulillah, alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa ala alihi washabihi ajmain. Qala rabbi sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Puja sareng puji urang sanggakeun ka zat ilahi rabbi, zat anu nyiptakeun langit sinareng bumi katur sareng isi-isina nyata Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat serta salam urang limpah curahkeun ka junjungan alam yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka keluargana, sahabatna, tabiin, tabiatna, oge urang salaku umatna mugi sing aya sapaati anjeunna, sing aya dinu riungan tur golongan umatna, amin ya rabbal alamin. Hamdan wa syukran lillah, para bapak ibu sadayana. Alhamdulillah urang geus tiasa hadir ngariung pulung bongko karonyok di tempat nu pinuh ku kabarokahan, amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu sadayana, hapunten nu kasuhun. Yang pertama sing abdi ucapkeun yang terhormat Bu Kades yang saya hormati dan saya cintai dan Allah muliakan. Yang saya hormati Bapak Sekdes, Bapak Bamusdes, Bapak RK, Bapak Dusun, Bapak RT sareng Bapak Limas anu sami-sami bisa abdi dihormat. Mugi kahormat Bapak Babinsa, Babinmas anu sami-sami bisa abdi dihormat. Yang terhormat tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda sareng pemudina tehilap ka tokoh karang tarunana nu sami-sami usim abdi dihormat. Yang terhormat pengatur waktu penata acara nu alhamdulillah anjeunna tos masihan
waktu keresim abdi diajar cumarios dia tempat barijeng geus teu rasa kunaon kitu Bu Pak teu rasa kahiji nasim abdi teu tiasa kaduana teu terbiasa mantak hapunten boh dilihna saeureupatna terutama nama ka ibu kades boh dilihna sim abdi kurang gesit di masalah pemerintahannya dia teku abdi di RT 11 mungkin dihapunten aku margi ngulir ibarat buah teh mah abdi mah atah keneh Bu antak wajar seueur kakiranganana gitu jadi mau sopat di kamu bisa cara nu lainnya gitu soalnya nu lain nama kahiji tos aduh pengalaman terus di usiana terus mahi sedangkan abdi masih budak keneh Bu budak teh bukan berarti sim abdi budak ustad atau nepi budak kiai Pak Bu hapunten nu kasuhunnya sim abdi di lembur mah bahkan orang pangani teh sarangan ya sim abdi bahkan di lembur abdi mah tos viral lah sim abdi kan saukur budak angon lah mantap kewajaran lamun seueur kakiranganna sim abdi nyuhunkeun dihapunten inu sagala rupana Bapak Ibu sadayana alhamdulillah sim abdi tos diajar teh sangadan dia tempat hapunten kasuhun humurang diteda sanes ayung sanes agung payung butut nya Pak Bu sanes lebar ku awanen sim abdi sarasana mah bujung-bujung ilmu pangarti teu sakedik-kedik ajan ya Pak Bu mantak hapunten boh bilih teh mah seueur kakiranganna pokokna nama masalah dina pamarentahana kan mugi ku aya acarana ieu nya tahun memperingati hari 17 Agustus nya tahun 2022 17 Agustus tahun 77 mugi sing jantan pengalaman ke abdi pribadinya ngomong biasa terlupakan gitu cara bahasa gaul nama apunten mugi ieu sing jadi ngomong atur barokah khusus abdi sim abdi dia mau panjang sahur Bu bisih kadang jadi ngawur itu baik wa akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Supporternya ada dari RT 12. Oh, luar biasa sekali, banyak ternyata. Ibu enggak? Oke, ini dia penampilan pidato dari Ibu RT 11. Tepuk tangan. Mantap banget Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dihaturkan nuhun ka penonton acara anu tes masihan waktos kasih abdi. Anu dipihormat Ibu Kepala Desa sareng reng-renganana. Bapak Ibu sadayana dina waktu ieu mielin kemerdekaan RI kan tahun 77 kemerdekaan angka 77 2022. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pidato dari RT 14. Tepuk tangannya dulu, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi amma ba'du. Langkung ti payun ngucapkeun puji sinareng syukur kehadirat Allah Nu Maha Ghafur. Sareng teu hilap kajunjungan urang sadayana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu simkuring dipihormat Ibu Kepala Desa Sinareng Bapak Babinsa sareng Babinmas
anu kupuring dihormat Bapak Sekde Sinarang Sekap, anu kupuring dihormat bapak-bapak Sinarang ibu-ibu sadayana. Abdi di dieu bade ngabahas perkawis pajak PBB keamanan Sinarang kerja baktina supaya ditingkatkeun deui supados dayeuna tos rada melempem ceuk batur teh mah ka sadayana supados diperhatoskeun ayeuna perkawis PBB teh tos nincak kana bulan Agustus waktosna tos nyerelek tinggal sekedap deui nya sanesna perkawis kerja baktina supaya ditingkatkeun deui supados guyub mun cara ieu teh mah naon deui nya perkawis jisna supados ditingkatkeun anu tadina teu ngiringan supados ngiringan jadi supados ngabantu ka sasama kanu yatimna kanu sakitna kanu melahirkeun anak jeung teu hilap ayeuna teh urang bilang kala HUT RI ke-77 tahun 2022 anu sakieu meriah megah mencrang mencara cibuka manah mah dan sakitu kapihatur wali topik wali daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk Bapak RT 14 sebagai penutup